Kau sayangi aku, kau manjakan aku, tapi di balik itu kau dusta padaku. Aduh. Kudu mana sih? Ya, ya urang dagang sarung. Ya. Nya ka para TKW nya heueuh, pejuang devisa heueuh, boh anu aya di Indonesia nya heueuh, ayeuna tereh lebaran tereh nu puasa heueuh, Taraweh. Keur taraweh yeuh tah sarung aralus nya, hargana murah heueuh, tapi barangna alus berkualitas heueuh, aya sarung aya mukena tah heueuh, tuh tingali mukena alus tuh. Ih, heueuh, Tuh, Cek. tingali mukena teh Ah, alus alus, teu ngerakeun ieu mah. Terus, Ngeunaheun. tali. Naon di, Cek? Terus teh tah. Yo, Piyama. Aya piyama baju bobo heueuh, keur ulin oge alus tuh. Eh, heueuh aralus, Cek. Aya piyama, aya daster, aya gamis, pokokna serba aya di Cireren mah nya. Bisi non teh rek pararesen sok buru kareren heueuh. Heueuh, pejuang Serba devisa, aya Cek. pokokna mah heueuh. Keluarga nu aya di Indonesia ataupun aya di luar negeri nya bisa dikirim pokokna mah. Nu teu bisa dikirim mah ka alam goib.